Sok gerak keluarkeun aya boga lagu mah. Naon? Poho deui. Ah, poho deui eta lagu nu baheula. Cing cangkeling, manuk cingkreng, cidetang. Los kakolong pepasatar bulenang eta saha eta? Eta mah lalaguan Ki Jasim. Pepe. Oh, indah sekali duduk di pinggir pantai. Eta saha eta? Geus pararoho deui aing mah. Ciptaan Ki Jasim eta mah. Ieu sieun kepodol aing. Aduh, aing mah pararoho deui nyanyian mah ngeunahan keneh nu baheula. Lagu naon ya? Sing ini bareto boga lagu naon eta? Pararoho deui. Pararoho deui. Heeh. Oh nya, padahal ngeunahan nu baheula. Sambal tarasi. Tarasi. Hah? Sambal tarasi kumaha? Sambal tarasi medok. Eta nyurug kan dia asup kana eta. Itu saha nu mangul awi dijieun boboko moal. Itu saha nu ngajak seuri dijieun kabogoh moal. Kahilirkeun kagirangkeun anak bogo nawar gedong. Kalilirkeun takagundamkeun kabogoh gede ngabohong. Lagi.